Jadi untuk kedepannya nanti kalau salah ya, mungkin dalam ilmu itu tidak akan dapat kita serap, tidak kita dapat kalau kita tidak berusaha untuk mencarinya, gitu kan. Jadi mencari ilmu itu demi kewajiban itu demikian harusnya. Kalau dikatakan al ilmu fajainat, ilmu itu akan terpendam, layak tahulah tidak yang dapat membuka itu ilmu akan terpendam tersebut. Gitu. Jadi bila disuat itu dengan pertanyaan, jadi berubah nanyakan ini. Jadi insya Allah dalam kesempatan kali ini Abah siap untuk mendengarkan, untuk menerima pertanyaan dan untuk menjelaskan segala sesuatu apa. Tapi itu harus menjadi ilmu bagi kita sekalian. Itu supaya tidak monoton, waktu masih kita banyak. Silakan pada Pak Joban untuk memberikan tausiahnya dan terus hal masalah agama ini. Waktu saya Abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kepada kita usia hingga saat ini. Allah masih memberikan kepercayaan kepada kita untuk kita hidup dalam dunia ini. Sejenak kita lihat baik di rumah kita, tetangga kita, teman-teman kita, banyak yang sudah tidak dipercaya lagi oleh Allah Subhanahu wa taala hidup dalam dunia. Dan mereka sudah kembali ke asalnya. Yang mana kita pun entah sehari lagi, entah 2 hari lagi, entah sebulan lagi, setahun. Hanya Allah yang Maha Tahu, kita pun pasti akan seperti mereka. Nah, pada kesempatan yang sekarang ini, yuk kita sama-sama tanya kepada diri kita. Ari orang teh kira-kira bakal hirup teras atau badai maut? Yakin badai maut? Yakin ya? Makanya alhamdulillah Allah teh masih sayang, masih berupa cinta yang tulus kepada kita ini. Kita ini masih diberi kepercayaan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa hadir di sini. Ini adalah suatu nikmat yang Allah berikan kepada kita. Nikmat yang sangat besar yang nanti kita bakal mendapatkannya secara menyesal. Kunaonnya? Kunaon make nyesal teh? Hanjakal teu unggal tiba heula ngayakeun pengajian. Hanjakal henteu setiap ada pengajian kita bisa hadir. Nah, kenapa baru sekarang dan kenapa kita hadirnya hanya di BNC saja? Berbagai macam nanti penyesalan akan kita terima. Begitu kita melihat, ya Allah,
kok saya duduk di Masjidul Hasan ini walaupun yang ngundangnya adalah seksi rohani BNC, tetapi hakikatnya Allah yang mengundang kita. Tanpa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikut campur, kita tidak bakal ada di sini. Ya. Nah, sekarang saya tanya, kita di sini kehendak ibu-ibu atau kehendak Allah? Benar. Hah? Jadi kehendak Allah bukan kehendak ibu-ibu. Kehendak saya dan kehendak Allah. Kita mau, Allah tidak menghendaki, bisa hadir nggak? Tidak. Allah mau, kita nggak mau, bisa hadir nggak? Bisa. Bisa, Bu. Yang penting Allah mau, Allah bisa menggerakkan kita. Ini teman-teman kita ini, ada orang yang memang tidak digerakkan oleh Allah hatinya. Jadi walaupun misalnya arek dibom ketua ya ngebom teh macam-macam Pak ketuanya. Aya bom kayak aya ke pengajian mah hese, aya ke karaoke pinuh. Ya, itu ngebom juga. Atau berbagai macam. Ya. Itu nggak bakal bisa hadir. Kenapa? Allah tidak menggerakkan hati kita. Makanya kita harus syukur nikmat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana mungkin hari seperti ini kemarin kita lagi di mana? Kira-kira kemarin kita ingat kepada Allah nggak gini hari? Dari mana, Bu? Nah, kita hanya bisa kita yang tahu. Tapi sekarang Allah menggerakkan hati kita, kita bisa berkumpul di sini. Ada orang yang hatinya mau, tapi Allah tidak menghendaki. Contohnya kunaha? Pak Wawan. Nah, Pak Wawan dari tempoh hari mau ke pengajian mereka jadi sponsor panggilan. Tapi Allah tidak menghendaki beliau untuk ada di sini. Adanya di mana? Di kamar operasi. Tuh, kan? Makanya, Bu, ya Allah, ya. Kenapa orang-orang sekarang ini malas ke pengajian, malas ibadah? Karena tak kenal kepada siapa yang diibadahi. Ayo orang ibadah ke saha? Ke Allah atau ke orang? Ke orang, tapi ibadah ke saha? Ke Allah. Geus kenal jeung Allah teh. Ya Allah. Geus 50 tahun, 40 tahun, 60 tahun, can keneh kenal jeung Allah. Bu, lamun orang suami istri sehari, 2 hari, setahun, 2 tahun, kira-kira kenal tuh jeung istri orang atau jeung suami? Kenal? Ya? Pasti. Lamun aya jalema ayeuna geus puluhan tahun teu kenal keneh, teu ngarti keneh, kumaha ka hayang suami, kumaha ka hayang istri, kumaha tah? Kira-kira rumah tanggana bakal bahagia mah? Bakal bahagia. Segala sesuatu nggak bakal enak. Tah orangnya kunaon, kita juga kenapa? Puluhan tahun kita sholat, saya yakin semuanya sholat tiap hari kan. Tiap tahun kita ihdinas siratal mustaqim. Tapi kenapa kita tidak kenal dengan Allah? Da urangna mbung kenal. Padahal aya pepatah naon? Tak kenal maka ya Allah. Bu, lamun urang geus kenal sayang mah. Urang sayang ka anak kumaha tah? Naik capek di taku subuh-subuh kudu hudang nyeun kopi ya. Geus nyeun kopi mandian budak, geus mandian budak dangdan arek gawe deh ya.
capek tuh Bu. Secara fisik capek. Tapi karena sayang, karena cinta, hilang semuanya. Ya, bapaknya juga gitu. Dari pagi kadang-kadang ya Allah, ya. Kadang-kadang nggak kenal waktu bapaknya mikirkan usaha, mikirkan hayang membahagiakan. Kenapa? Orang yang dia sayangi. Nah sekarang kita tanya lagi kepada diri kita, kenapa orang sok males karena sholat? Kenapa orang males karena ibadah? Kenapa kita malas ke majelis ilmu ini? Karena kita belum mengenal Allah. Dalam menulis kenal mana Bu? Sok ibu-ibu disakitin, ya, disuruh capek, bahkan kadang-kadang sampai nangis ibu-ibu. Tapi resep deui. Apa Bu? Ngelahirkan. Hah? Hah? Kunaon daek deui. Karena sayang dan mau. Lain kapaksa Bu, lamun ibu henteu mah lamun ieu mah daekeun naon. Gak bakal mau kita. Tapi karena kita sayang, Allah turunkan rahmat kepada kita, jadi kerjasamanya baik. Ya. Hayu deui. Kan gitu. Nyapanya? Bapakna tara nolak, ibuna tara nolak. Sebab kenapa? Sama-sama ada rasa cinta. Nah, kenapa kita sholat gak sampai begini? Sebab kita tahu adanya Allah, tapi tidak kenal dengan Allah. Kira-kira Bu, yang paling sayang kepada kita itu siapa? Banyak. Kalau di rumah suami. Hah? Di rumah suami, gak apa-apa jujur Bu. Hah? Allah di mana? Bingung Pak? Nah kita balikin. Suami cinta kepada kita, kenapa? Digerakkan hatinya oleh Allah, tengah gerakkan hatinya cinta mah. Jadi anu benar, Allah yang paling sayang kepada kita. Ya Allah, sayangnya Allah kepada kita. Ya Allah Bu, urang mah lamun boga budak bandel kumaha tah? Hah? Dimarahin, ini kadang-kadang dipukul, kadang-kadang macam. Budak bandel sakumaha sih? Bandal mana jeung urang ka Allah? Nah, kenapa saya bawa ini Bu? Sebab kita ini sudah dewasa. Sudah harusnya itu kita sudah gak usah diajak lagi sama seksi rohani BNC, ayo orang pengajian hidang sorangan, ngayakeun sorangan. Dan memang memerlukan kebutuhan kita. Kos kita suami istri, kenapa? Ada kebutuhan biologis, teu kudu ngomong deui jarwe kan gitu. Nah kita juga harusnya demikian. Karena Allah begitu sayangnya kepada kita. Urang dorokana ya Allah, ya. Tapi Allah tetap masih sayang. Oleh karena itu yuk makin usia kita makin senja ini, yuk kita makin mengenal Allah. Bagaimana kita akan kenal dengan Allah? Caranya mengetahui sifat Allah. Kita ingin mengenal suami. Nah, Ibu, Pak Ibu Yanti ke Pak Ale kan sifatnya kan nyawana. Sifatnya gimana? Apa kehendaknya diturutan moal? Kita sudah tahu beberapa tahun, beberapa hari aja kita sudah tahu. Dan kemauannya itu kalaupun memang kadang-kadang ngesalkeun, daek we digawean. Hah? Bapaknya gitu, Pak Ade juga.
Jadi tahu karakter Ibu Yanti gimana. Lamun rada kieu, rada ngangeuna, rada hasem, berarti keur aya kurang nanaon. Itu suami istri harus demikian. Kita makanya kalau kita mengenal Allah, siapa Allah, itu kita bakal hidup tenang. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Kurang apa eta nama? Ya. Apa artinya, Bu? Orang yang selalu mengingat Allah. Dengan berzikir hati akan menjadi tenang. Hah? Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Orang yang mengenal Allah itu selalu akan tenang, itu intinya. Lain zikir wae urang mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang-kadang itu enggak bisa bikin tenang. Kenapa? Sebab urang mah ari lidah yang hareup, ari hate Bu, ayeuna ibu keduaan senang suami. Nah, ibu Nenden sama suaminya sedang berdua-dua. Si bapaknya ngomong, Bu, iya Bu, gitu. Maksud bapak teh, si ibu nang ngeukeun HP we. Kira-kira bapak nang ngambek mah? Hah? Ari sia teh kan dengekeun atuh ono dia penting. Itu Bu. Nah, ayeuna urang salat tiba heula. Ulah waka salat Bu. Ayeuna ibu aya di dieu. Jasad ada di mana? Ada di Nurul Hasan. Roh ibu di mana? Hah? Ayeuna ka di bumi teu? Hah? Jasadnya masih ada di sini. Tapi ada yang mikirkannya kemana? Pangandaran. Aya nu mikirkeun ka ditu, ka mana we? Ya. Makanya Bu, ya Allah, tapi walaupun demikian, ya, tapi Allah tetap sayang kepada kita. Kurang sholat, Allahu Akbar. Begitu Allahu Akbar, angan hasem ingat, sayuran ingat, pakaian ingat, segala naon ingat. Hah? Makanya Bu, Allah itu maha syakur, maha sobur. Udah ingat, naon syukur teh, syakur teh. Maha syukur, syukurna Allah teh ka urang aya kana urang. Maha sobur, sabarna Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah Bu, salaki urang kadang-kadang teu sabaran. Ya, kadang-kadang urang ge teu sabaran ka salaki gitu kan. Tapi Allah mah Bu, unggal urang salat ngakuna Allahu Akbar, tapi inget ka mana wae. Allah ngambek teu? Tah ibu lamun hayang muji kayak salaki gitu. Lamun salaki keur ngomong ibu main HP. Ngambek moal. Urang kudu inget ya Allah Pak, ya. Allah mah nya urang salat unggal poe tari bara taranyang hareup, tara fokus tapi Allah tara ngambek. Nah ari bapak karena kisah kitu ngambek. Ya jalan tuh ibu teh. Ibu nage Pak, tes deui ibu na. Kan lamun si ibu na ngomong ka jenting naon anggap pe naon teh radio butut cek baheula teh mah. Jadi begitu. Jadi kita kena ada komunikasi. Dan kita bakal kalau kita mengenal Allah dengan baik itu bakal. Tapi orang mah boro-boro hayang kenal jeung Allah. Dan diajar mengenal Allah naik henteu. Namanya naik diajar kenal Allah teu. Dan henteu. Coba lamun ibu aya sesuatu boh di YouTube, boh di sesuatu yang ibu tidak mengerti. Ibu neangan teu jalmi anu hayang terang. Kira-kira ieu jalmi apal ieu? Pak, ka bapak nami teh Pak, ieu teh artina naon, maksudna naon? Ya kata-kata teh ieu. Ya. Bawa bahasa Inggris, bawa bahasa Jerman, bawa bahasa naon we. Atau sesuatu yang kita tidak mengerti. Tanya, bapakna teh terangeun. Tanya kepada orang lain enggak? Tanya. Penasaran, hayang nyaho.
Ari urang ngaos Al-Qur'an ibu Al-Fatihah tiba heula geus apal can. Apal mah maknana apal teu? Baca unggul. Lamun urang bisa maca dina Al-Fatihah we dina salat tuh. Ulah jauh-jauh Al-Fatihah we unggul. Urang ngarti waktu ngabaca Al-Fatihah urang keur naon eta? Urang pasti bakal tenang saumur hidup. Ayo urang maca Al-Fatihah keur naon? Hah? Permohonan doa. Ada lagi? Ayo, urang maca Fatihah keur naon? Keur salat, keur syukur. Tuh, kan? Teu ngarti urang naon maca Fatihah dina salat teh. Lantaran kunaon? Tadi teh cedek diajar. Padahal lamun urang diajar, Bu, di pasantren itu 1 tahun 2 tahun ibu geus ngarti. Naon urang dina maca Fatihah teh? Fatihah teh urang keur wakuncar jeung Allah. Kenan, Bu? Keur wakuncar jeung Allah. Urang dina maca Fatihah. Lamun kira-kira ibu baheula ya atau ayeuna we ulah-ulah keur baheula. Baheula mah puguhnya keur warama sagala ge. Ayeuna we urang keur dua-duaan ngobrol ieu di kamar duaan. Ya. Urang ngobrol ka mana? Bapak ngobrol ka mana? Ngeunah mah. Resep mah. Wah, teu betah kan? Dah naon si bapak mah. Ya, urang anu asalna geus deukeut aya kahayang ge jadi kesel. Kan gitu. Ya, lantaran kurang teu fokus. Nah, urang ge ayeuna salat. Padahal dina urang begitu maca urang Bismillahirrahmanirrahim. Apa, Bu? Iya. Dengan menyebut nama Allah. Tah urang mah kan apal teh dengan menyebut nama Allah sahumpul. Padahal kalau orang yang ahli dalam salat bukan begitu Bismillahirrahmanirrahim kita menghadirkan Allah. Seolah-olah Allah itu dihadirkan oleh kita, baru kita nanti begitu alhamdulillah. Nembe ge nyarios alhamdulillah, urang teh panjang caritana, Bu. Begitu urang nyarios alhamdulillah. Puji-pujian itu segalanya wajib untuk Engkau ya Allah. Tidak ada orang yang selain Engkau yang pantas untuk dipuji. Kita mengucapkan Allah ngadawuh urang limanil hamdu ya abdi. Allah nyarios ka urang, Bu. Kasaha anjeun teh muji teh? Bener abdi anu paling anu ku anjeun dipuji teh. Nah, geuning beda mujian di dieu jeung kangdah ku anjeun. Nah, lamun urang kemudian orang kita mengucapkan lillah untuk Engkau ya Allah. Hanya Engkaulah yang pantas. Ya. Orang muji Allah, orang syukuri ke Allah, orang salah. Selain Allah tidak. Ayo orang mah kadang-kadang muji teh ka saha? Ka jalmi. Loba muji ka Allah, muji ka jalmi. Sok urang ayeuna mere ayeuna ibu. Hah? Ibu uih ti dieu ya ku pakatua dibere artos 1.000 misal 100.000 terima kasih mah kurang make terima kasih karena ke di pasihan artos ari Allah masih urang teu berhak teu kaetang ti aali ti Allah pernah urang syukur teu kadang-kadang ya Allah alhamdulillah sakieu duit teh urang mah cara syukur menang duit teh. Tah makanya dalam sholat itu begitu kita alhamdulillah makanya insyaallah Bu nanti kita harus tahu di guar. Jadi kenapa kita selama ini sholat kita ya melihat orang-orang kadang-kadang yang ahli sholat bukan yang tukang sholat, yang ahli sholat kadang-kadang maca ayat cerik. Kunaon? Sebab ngarti keur di mana anjeunna kedudukanan. Ai urang mah tiba heula maca
Ya, keur nyaritakeun neraka. Hah, ka mana? Ya. Ya Allah Bu, upami ibu terang, ya. Begitu ibu sampai ke Maliki Yaumiddin itu bergetar halusnya. Nah, orang yang getar. Takut kita ini. Bahkan Sayyidah Umar, orang begitu hebatnya, begitu gagahnya. Kalau dia mengucapkan Maliki Yaumiddin itu kadang-kadang hampir tidak keluar dari mulutnya. Ayo orang, coba Bu baca Maliki Yaumiddin. Hari-hari we nya. Kunaon? Sebab orang mah biasanya hona kanu hartina hungkul. Naon artina Maliki Yaumiddin? Pembalasan. Hah? Menguasai hari pembalasan. Atau raja diraja nanti pada hari di mana tah? Di padang mahsyar. Makanya orang-orang yang mengerti tentang sholat begitu ada tafsirnya, ada orang yang baca Maliki Yaumiddin. Ya. Ada lagi Maliki Yaumiddin. Jangan heran dua-duanya benar. Hanya bisa orang yang bacanya aja ngerti. Orang menurutan biasa di orang mah Maliki Yaumiddin, yang menguasai atau yang memiliki hari kiamat. Kalau orang yang membacanya Maliki Yaumiddin, sebab dia mempunyai tafsir. Sebagaimana para sahabat itu menerangkan, disitulah Allah nanti bakal marah kepada kita. Di mana manusia dikumpulkan dari pertama manusia Nabi Allah Adam sampai manusia terakhir nanti akan dikumpulkan di suatu tempat yang bernama padang mahsyar. Kabayang gak Bu? Berjubelnya manusia. Aina lamun aya dangdutan weh urang pagelek-gelek kesel teu lila teuing. Mimitiana mah hayang panghareupna geus teu nya panghareupna kesel kan. Kesel. Ya. Barawu teu. Paling sabaraha jam. Ya. Tah di sana itu ribuan tahun, Bu. Di padang mahsyar teh ku Allah bakal diantap urang teh ribuan tahun. Makanya kenapa orang yang mengerti begitu dia mengucapkan Maliki Yaumiddin, sebab disitulah nanti Allah akan berbicara kepada limanil mulkul yaum. Hei raja-raja, hei presiden-presiden, hei pemimpin-pemimpin, hei bapak-bapak, hei ibu-ibu, mana nu sombong teh baheula? Sok ayeuna. Tantang ku Allah kabeh. Boro-boro urang Bu nabi oge sararieun kabeh. Nabi-nabi anu geus dijamin ahli surga. Sieun. Ari urang teu sieunnya urang mah nya. Nah, benar Bu. Teu sieun da can ngarti teh nyaho memang aya kitu ke. Nah, da urang mah nepi ka ayeuna ge. Ya. Urang teh Bu kudu syukur. Mata ka bae ingetkeun. Urang teh kudu ingat kanu Yuswa. Ingat kanu naon Bu? Ayeuna tos sabaraha taun? 60. Aya nu 57. 47. Jadi ini geus di atas 40 sadayananya. Asa ngora keneh nyebunya. Asa ABG keneh nyebunya. Asa keur ngora keneh komo lamun geus karaokean mah. Geus urang aya dina panggung bari ngalagu ingat teh kana maot. Tah Bu, ieu kudu cermin ka urang. Allah ngajamin ka urang. Lamun urang hayang sae ku Allah dibasiasa sae. Lamun urang hayang awon, awon. Bahkan ku Allah ditantang.
insya'a fal yu'min wa man sya'a fal yakfur. Hek jalmi anjeun ka urang sadayana. Arek iman kopoe, arek kafir kopoe. Allah mah teu perlu. Jadi anu perlu ka Allah saha? Bener urang perlu ka Allah. Geuning tiba heula hare-hare wae ka mana wae. Tapi ka ayeuna ge urang sok hilap. Ya. Kunaon urang disebut hare-hare wae ka Allah? Aing nyarios mah ayeuna ge bisa urang mah ka Allah. Tapi urang sok hare-hare ka Allah. Dipanggil ku Allah. Hah? Hayya 'alas shalah. Naon eta hartona, Bu? Ayo urang salat. Urang keur ngobrol, ditinggalkeun obrolan atau salat? Kagok heula. Jujur we jujur Bu ieu mah, keur bae da. Da anu ngau ieu terang mah urang sorangan. Minimal urang teh tergetar ngadenge Allahu Akbar. Getar ate urang, ya Allah adzan. Lamun urang eueuh getaran pisan begitu ngadenge adzan, ya Allah cilaka Bu. Geus leuwih 40 tahun gitu mah. Komo tangke bapak-bapak, tapi untungnya alhamdulillah Persib mainnya lain waktuna salat. Ya. Da biasana bapak-bapak lamun waktuna salat di masjid hayya shalah hayyal falah, qad qamatis shalah, kagok ieu eta. Nah. Ibu-ibu kadang-kadang ieu mah ibu-ibu di Afrika keur karaokean poho kan salat. Ka Yosua ge kadang-kadang poho. Kuduna teh ayeuna teh urang teh geus loba ngapalkeun ayat Al-Qur'an. Keur bekal urang di kuburan. Ieu mah kalaka geus bikin 50 40 ngapalkeun teh lagu deui. Di Afrika lain di Cicaheum teh aya BNC mah alhamdulillah. Tara anu ngapalkeun lagu tara. Lain nyindiran ya mah Bu, da memang kudu kitu. Lamun teh dikitu kan bisi hilap. Hilap teh naon? Hilap teu puku-puku urang keur ngapalkeun aku cinta padamu. Keur cintana ngabayangkeun anu sejen deui, lain ka salaki. Maot langsung. Kumaha ta Bu? Aya. Eta maota urang keur maksiat. Lamun urang iyyaka na'budu. Nah, mau. Eta mah bahagia. Nonton drakor sampai yanti. Dah. Geus dibere contoh kamar ibu urang teh ya Allah alhamdulillah urang mah gaduh pemimpin anu kakarak pribadot ke DPK setengah nangis waktu pupus anjeunna. Waktu ngadangu jeung nikmatna anjeunna pupusna. Tah teh contoh kuduna orang Bandung teh dicontoh. Kunaon? Sebab anjeunna ti mimiti alit dugi ka sepuh resepna kanu ibadah ka Allah. Jadi mau tau oge keur saha Bu? Pak Odet pan ya Allah nikmat. Senyum. Kunaon make senyum maot oge katinggal surgana Bu anjeunna. Sebab lamun urang sering ngaos Al-Qur'an wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin urang begitu arek keur naza, terang naza Bu. Sakaratul maut. Ya. Kunaon disebut sakaratul maut? Sakar tina bahasa Arab teh mabok. Jadi jelema anu rek maot teh kabeh mabok. Sok ibu tingali jelema anu rek pupus. Molotot tingali kadang-kadang, "Bu dijawab Bu eling." Sok kunaon geus keur kawer, kunaon? Dua ditingali. Ningali tempatan di surga, ningali tempatan di neraka. Kira-kira ke mana tah? Ibu ayeuna lamun keur obo we Bu.
Ngimpi di udak maung capek tuh. Hah? Lupa. Padahal orang di mana tah? Cicing na kasur. Tah anu maot ge leuwih-leuwih kitu. Komo orang ngimpi di udang-udang nu gelot aku mah. Ya Allah. Kadang-kadang nepi ka gugah deui teh capek keneh. Tah matak bu ke jalmi maot mah ya. Ribuan tahun teh masih karasa keneh kumaha. Ya jelas lain cek apa, tapi dina hadis diterangkeun. Syam bin Nuh teh putrana Nabi Nuh. Terang teu Bu? Ayah Syam, ayah Ham. Ya, Nabi Nuh putrana seueur. Tadi antarana Syam. Waktu zaman Nabi Allah Isa, Nabi Allah Isa teh diberi mukjizat ku Allah Subhanahu wa taala, tiasa ngagogahkeun jalmi anu tos pupus. Coba cenah Nabi Allah Isa lamun bener anjeun nabi, sok hirupkeun ieu. Anu tos bos dicabak hirup deui. Cek dasar da jelema teh sok hayang naon teh? Sok urang mah sok ngaleuwihan lamun dibere hiji teh hayang. Nah dibere hati hayang jantung ya. Tak kitu jelema mah. Cenah Nabi Allah Isa anjeun mah bisa ngahirupkeun teh nya mah jelema nu anyar maotna cenah. Cek Nabi Allah Isa ieu lain ka hakna abdi. Kehendak Allah. Allah mere ieu ka abdi. Lamun Allah menghendaki kajenting oge saha wae bisa. Coba atuh cenah. Urang ka kuburan Syam bin Nuh ayeuna. Kuburanna belah ditu cenah. Datang ka kuburan Syam bin Nuh. Ribuan tahun pupusna Bu. Nabi Allah Isa Syam bin Nuh gugah aja. Padahal moal teh nuju anom. Tapi ieu geus jabrik sagalana, ieu kukuna geus paranjang. Bu, ieuna anu baheulana nuju pupusna hideung keneh, ieu geus budas pisan. Naon anu karasa ku anjeun ayeuna? Wahai Nabi Allah Isa, anu karasa ku abdi keneh leuwih ka ayeuna nyerina dicabut nyawa. Sabaraha tahun tah Bu? Ratusan tahun. Kira-kira orang ngalaman moal? Bu? Ngalaman moal? Jangan ngalaman atuh Bu. Urang ge pasti ngalaman. Ngan kumaha ke urang cara maot? Wasiat ti Nabi, yamutul mar'u ala ma asya alaih. Naon Bu? Yamutul mar'u ala ma syaa alaih. Wafatna jalmi teh kumaha hobina. Sapados kampungnya punya surat Gabriel sok diseratkeun. Wafatna jalmi kumaha hobina. Tah ayeuna mah urang nanya hobi urang naon kira-kira? Ayo Oden mah alhamdulillah nyebunya Haji Oden mah hobina dakwah, hobina ceramah, ikhlas ke mana-mana. Anjeunna diberi kekuasaan betul dipakai amanah ya Allah. Jadi mau tau ge nuju pan seueur jelema aya nu keur dangdutan. Ibu di YouTube kan ya seueur. Jalmi teh mau teh aya nu keur main bola. Ceuk urang mah keur main bola kan. Anu main bola kira-kira sehat teu? Kunaon maot? Aja. Jeung hobina mehna keur beunang. Pan jelema anu mah enggak mungkin cek urang mah main bola lamun teu sehat. Tapi kunaon main bola? Aya jelema Bu anu ngarasa kuat, hebat. Ya. Angkat besi. Ya. Apa? Tengah yang suka angkat besi, pemain angkat besi dunia, eta hampir 150 kilo sampai 200 kilo diangkat. Tapi begitu arek ngangkat teu kuat maot. Kira-kira eta waktu mainna keur bertanding teh di tes heula kesehatanna teh. Dijamin sehat teh. Geuning ai maot teh terkenal sehat, terkenal
Nah ieu teh Bu lamun geus nyerap di mana urang teh bakal hidup teh jaga-jaga. Jadi salami urang ieu harap di alam dunya teh kunaon ya. Urang teu daek robah, kunaon salat urang teu bisa khusyuk, kunaon urang sadayana pertamana nyaeta urang teu kenal sareng Allah. Di mana rek kenal jeung Allah, milari ilmu Allah ge alim. Ya nya. Bu, lamun urang aya not lagu nu teu apal nanyakeun teu? Naroskeun teu? Ieu teh mainna di mana sih di CD Hah? Komo tukang gitar lama tukang ieu. Aya hayang nanyakeun eta kurang hayang bisa. Ari ibu-ibu ayeuna 40 tahun, 50 tahun. Aya nu teu apal dina Al-Qur'an pernah naroskeun teu? Bah aya teh hartosna teh hayang apal ya. Boro-boro naroskeun Fatihah ge uga ayeuna teh acan. Jadi perasaan bapak-bapak, ibu-ibu geus menguasai Fatihah kan. Padahal geuning tadi ge ditaros teu terang keneh. Naon urang keur Fatihah teh urang teh keur dialog jeung Allah. Tati mana eta? Karena ilmu. Oleh karena itu yuk mumpung urang dipasihan kana yuswa ku Allah, kita masih diberi kepercayaan kepada Allah. Yuk. Alhamdulillah saya merasa bahagia, Bu. Ada inisiatif daripada ya Allah, da ieu teh saya kasih cahep teh ngarorang keneh, ngaralit keneh. Ya. Tapi alhamdulillah walaupun sudah jauh dari Cicahem, tapi masih ingat ke Cicahem. Eta pang saya lanjang nih Bu. Ingat ka Lemah Cai. Ingat ka tempat urang dilahirkeun, ingat ka tempat. Hayu mumpung kita masih ada Yuswa, yuk dari sekarang. Urang resep keneh karaokean, Abah teu ngalarang mangga. Tapi yuk dibarengi. Ya. Urang resep keneh anu ngabring-ngabring teu pararuguh teu naon, tapi loba ngabring anu pangaosan dan pengajian. Yuk, ya hidupkan. Ieu teh inisiatif anu sae. Nawaitu urang masing-masing. Ulah nawaitu bebarengan, nawaitu urang masing-masing. Sebab lamun nawaitu bebarengan kadang-kadang lamun bareng urang teu datang, urang teu datang. Tapi masing-masing. Yuk, mulai saat ini apapun yang ada di BNC saya akan hadir, terutama rencana dari seksi rohani. Ayeuna urang saburuan sakali. Jadi lamun urang niatna masing-masing, nanti Allah akan memberikan kepada kita masing-masing. Lamun urang mah keun si itu ge mah hadir aku moal. Ibu kada tuh moal. Rata-rata ibu-ibu teh kitu. Di Afrika, Bu, lain di dia. Ada hadir moal si eta ge teu hadir urang ge moal Terus ini berlanjut walaupun nanti yang hadirnya 2 orang, 3 orang. Ya. Kita terus insyaallah inisiatif ini yang baik ini dilakukan. Ngan kadang-kadang Bu, ya. Ini teh alhamdulillah kemarin generasi yang di bawah ibu-ibu nih. Bah udah lama cenah hayang tadarus deh di Abah. Ya. Ayo. Nah, pilih waktu, ya sok pilih waktu. Ya. Pilih waktu tiap hari Ahad awal. Ya. Sakali, 2 kali pengajian ayat 7 ayat 8. Kaopat kalina tiluan. Kalima kalina 2an. Kagalep kalina bubar. Ya generasi di bawah ibu kemarin. Ya. Nah, saya menghendaki ini terus. Jadi digalang. Jadi setiap generasi masih terus. Insya Allah mudah-mudahan ku urang niat dari sekarang itu Allah membukakan hati kita. Yang penting yuk di akhir-akhir umur kita kenal dengan Allah. Makanya Bu, yang perlu juga kita kaji ilmu-ilmu itu, ilmu agama, ilmu pengenalan dengan Allah. Kita bakal kenal dengan Allah. Yuk kita ngaji Asmaul Husna.
ulah hayang apal wungkul tapi ngarti tina ya. Jadi ibu-ibu harus mulai dari sekarang yuk. Itu yang bagus saya perhatikan yang sekarang ini ya. Yang betul-betul dia memang menguasai ahlinya, terutama juga ibu-ibu pasti senang ya. Itu seorang pemuda yang Allah berikan kepada dia kecerdikan ya. Seorang ustadz yang hanya baru 35 tahun sekarang ya, tapi dia sudah bergelar dokter. Itu Ar-Razi Hashimi. Dia begitu hebat, dari umur 12 tahun nggak naik kaji, nggak apal kali itu kan dia sudah masuk berbagai golongan, jadi dia matang. Jadi teu aneh dia menguasai tentang ilmu apapun ya, walaupun sekarang dia banyak dimusuhi. Sebab kenapa? Dia banyak membuka borok-borok orang yang asal mengucap kun. Tapi kalau dia berdasarkan, kalau kita kembali kepada Al-Qur'annya ada, hadisnya jelas juga. Hadis yang dia akui, dia 10 kitab hadis semuanya hafal. Ayo orang kira-kira Bu, hafalnya seberapa hadis? Yang paling saya senangi di dia masih muda, tapi dia sudah belajar tasawuf dan menguasai ilmunya. Lain kos aya kamari, bah ieu teh saya mah cenah resep tasawuf teh di sobur. Akhirnya ngaco geuning kamari teh. Ya. Sebab kenapa? Dia tidak mempunyai ilmunya. Kalau ini dia memang matang ya. Sudah gurunya juga semuanya bersanad. Apa artinya bersanad? Nyambung ke Rasulullah terus. Jadi lamun ibu kos abah ke alhamdulillah, kemarin abah juga ke Yaman itu dalam rangka satu mencari sanad keluarga abah, terus juga sanad yang guru-guru orang tua abah itu sampai ke sananya kita harus tahu. Sebab ke aya jaminan, lamun aya guru na ieu diajarna. Loba kan jelema ayeuna anu lucuna leuwih percaya kana jelema henteu masanten teu diajar tapi disebut pintar kan lucu. Aya deui jelema di akhir zaman ieu ya, ngaku paling salaf, mengamalkan ilmu-ilmu salaf, tapi itu dipakena jalmi anu kalah hirup kene. Ya punya. Ai salaf teh naon, Bro? Contohnya, coba ame terang we mah, coba ayeuna keur rame pisan. Ai salaf teh jalmi anu hirup di 3 abad zaman Rasulullah. Jadi dauhan Nabi Muhammad SAW, khairul qurun qarni. Sebaik-baiknya masa atau zaman itu adalah zaman aku. Tsumma yalunahu. Kemudian Nabi sampai 3 kali menyebut 3 kurun. Ulama sepakat bahwa yang disebut 3 kurun itu adalah orang-orang yang hidup 300 tahun semenjak Rasulullah sampai 300 tahun. Termasuk yang masuk di sana adalah 4 imam madhab ini. Sekarang ada gerakan anti madhab. Padahal imam 4 madhab ini semuanya salaf. Ya. Mereka mengenal yang dianjurkan oleh Rasulullah, kalian harus mengikuti mereka. Tapi ini sekarang tidak. Kemudian juga kita tahu sekarang ini orang-orang yang belajar hadis itu yang diakui oleh semua dunia Islam, itu yang diakui yang pertama adalah Bukhari, Muslim, ya. Terus ada 6, kalau disebut 6 siapa? Sudah teu apa, Tirmidzi teu naon, sok tang deui. Harak tilu. Nasai, Abu Dawud, tah deui. Ibnu Majah. Tak urang mah boro-boro karena itu ke alimnya. Ya. Padahal itu sumber-sumber Islam. Sumber ajaran urang teh tidinya selain Al-Qur'an. Jadi moal katipu urang lamun terang mah. Ayeuna teh jelema semboyana kembali kepada Quran hadis,
Tapi Quran teh kumaha cek manehna. Nah, hadisna kumaha cek manehna. Anu apana kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar eta we. Kabeh hukum kadinya balikna. Kan lucu. Emang Islam kan eta hukum ajaranna. Tah urang kudu ngaji. Nah, kumaha sampai kita kan yuk mulai sekarang mulailah. Rasulullah ibda binafsik, mulailah dari diri kita masing-masing. Lamun urang teu daek mulai nepi ka ayeuna, urang bakal hanjakal. Udah baheula ke geus maot mah hanjakal. Baheula si Abah teh badahalnya geus kolot oge ngajakan. Tapi da urang memang ya. Nanti bakal terasa. Yang penting kalau saya tuh ya Allah, saya datang ke Citahem begitu saya diserahkan oleh Bapak Iyang dulu untuk mengurus masjid ini, kemudian juga diserahkan oleh Bapak keluarga Encel Asyib, ya, Bah ada program enggak? Kalau enggak, kalau Abah punya program, saya akan wakafkan ini tanah keluarga saya untuk masjid ini, silahkan. Namun nepi ka ayeuna program Abah teh can maju-maju, mudah-mudahan we ya. Loba pengusaha-pengusaha nu ieu, yuk urang marareongan keneh ka payuna. Lamun Abah hirup keneh, Abah teh nuju milarian ustad atau guru anu bakal mimpin ieu pasantren anu cita-cita Abah baheula, pasantren tahfidzul Quran. Waktu ngabangun ieu ge brosurna mesti keneh air nepi ka ayeuna. Tapi dugi ka ayeuna teu acan mendak anu bener-bener sanadna nyambung. Di payun alhamdulillah tos gaduh dua murid rencangan karasan anjeunna memang lulus ya S1 di UIN bagian Al-Qur'an deh. Kemudian anjeunna nyaeta nasibna beureut teu acan ku Allah diparengkeun. Karasan anjeunna teh kenging beasiswa, anu hiji kenging beasiswa di Yaman, kangge S2 na anu hiji di Mesir. Jadi ya Allah, sedih mah sedih tapi kumaha ada. Bah kumaha atuh ieu teh? Nya geus lah mangga angkat teh heula. Kan mudah-mudahan we ke pami anjeunna tos beres nya tiasa. Jadi dugi ka ayeuna teh acan. Ya mendakan. Lain teu percaya kanu aya, percaya. Ya. Jadi lamun teu leres-leres ke Abah bakal tanggung jawab di akhirat. Saha we ustad mah da seueur nya. Tapi anu katinggal leres-leres ya. Memang ahli anjeunna ahli Al-Qur'an. Sabaraha ustad tos dicobi di dieu. Coba pang naon teh? Ngawurukeun barudak ke magrib. Tapi mentali di mana? Oh, dia berarti kekuranganna di sini. Jadi jangan aya. Sebab anu benar-benar bersanad anjeunna memang betul-betul ahlina. Insyaallah urang muka ge sebab ayeuna teh seueur rumah-rumah tahfidz, tapi rumah tahfidz teh hanya orang-orang kaya saja gaduh artos muka rumah tahfidz, tapi anjeunna teu ahli. Jadi mata encana naon ge budak-budak ayeuna apalah Al-Qur'an datang ke mana mah teu meunang gitu, bid'ah tuh. Jadi kadang-kadang akhlakna teu aya. Padahal jelema itu kudu harusna makin dia berilmu makin tunduk. Ya. Nah ini bisa gitu ya Bah. Mudah-mudahan insyaallah kita terus rintis terutama ke seksi rohani ya. Ulah bosan-bosan ya. Juga program-programnya semua jalan. Yuk kita bantu sama-sama semua. Dalam orang reongan mah insyaallah moal. Nah, jadi pesan apa yang sekali lagi, yuk kita mulai sekarang belajar ilmu mengenal Allah. Kalau kita sudah kenal dengan Allah, hidup bakal tenang. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Mudah-mudahan ya sebelum ditutup pesan sponsor tadi Billy anu ditoroskeun mah enggak? Barangkali ada yang mau tanya, iya? Ya silakan. Sebagai tumaros, kan kami paham salah, umi mah tacan pahamnya. Apa kami coba-coba gitu. Gitu. Aisyah umi kan tidak boleh menjelekkan satu mukmin dengan mukmin yang lain.
Ya. Kalau paham salaf memang harus kita semua. Sebagaimana tadi, ya. Yang disebut salaf itu orang yang hidup 3 generasi setelah Rasulullah. Siapa yang salaf itu? Ya. Kesempatan ini saya buka aja. Di tahun 2016 itu ngadakan konferensi umat Islam seluruh dunia bertempat di Chechnya, ya, di YouTube kayak ibu bisa buka, ya. Nah, di situ sepakat orang-orang yang disebut ahli sunnah wal jamaah adalah orang yang pertama mengikuti 4 madhab. Siapa 4 madhab itu, Bu? Hah? Mazhab Hambali, Iya, dari pertama. Hambali dari bawah. Hanafi, Hanafi, Maliki, Syafi'i. Nah, itu semua orang-orang yang hidup di waktu zaman salaf. Ya. Imam Syafi'i, Imam Hanafi sampai Imam Syafi'i itu hanya 200 tahunan setelah Nabi adanya. Itu mereka. Jadi yang diakui itu apapun yang termasuk 4 madhab. Nah, kemudian kalau di bidang akidah, jadi tadi di bidang fikih, di bidang akidah yang diakui oleh umat Islam seluruh dunia ada akidah Abu Hasan Al-Asy'ari yang Al-Maturidi. Itu hidup juga di waktu zaman salaf. Walaupun meninggalnya lebih, ya, di 320-an, tapi termasuk salaf. Jadi itu. Kemudian di bidang tasawuf, ya, itu masuk kepada Al-Baghdadi. Nah, ini yang diakui oleh dunia Islam. Di luar itu termasuk juga Wahabi atau yang sekarang bergelar Salafi itu marah karena tidak diakui ahli sunnah wal jamaah. Kenapa? Sebab akidah mereka lain. Akidahna, Bu, anu beda teh jeung urang teh. Salafi teh. Aing ngaku nama Salafi tapi lain ngamalkeun orang salaf. Jadi mah lebih percaya ke Albani. Albani mah anu hirupna oge maot oge anyar keneh. Tahun abad ieu na. Nah, jadi karena teu diakui, jadi akhirnya mana mungkin, ya, ngamuk, jadi hayang menguasai dunia. Ya, bari paham manehna. Tuh cenah Mekah oge cenah kan dikuasai ku mereka, iya. Mekah ayeuna baheula mah henteu. Terakhir Aswaja bisa ngajar keneh di Masjidil Haram tahun 80-an. Setelah itu dikuasai oleh Wahabi semuanya. Atau anu Salafi. Ya. Tapi ya mereka juga tetap pasti saudara kita, mudah-mudahan urang kenging taufik hidayah, manehna menang taufik hidayah. Coba kenapa? Dia membagi akidah itu jadi 3. Ayo urang makan sifat 20. Wujud gidam baqa mukhalafatul. Ai ceuk anjeunna mah akidah teh dibagi 3. Aya uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Tapi jadi panjang, Bu, eta mau ulasananya. Nah, bedana di mana? Jadi jalmi model Abu Jahal, Abu Lahab teh sarua berakidah jeung urang cenah. Nuduna ka urang ieu, Bu. Pada urang teh resep tawasul, osok muludan, osok ziarah kubur. Nah, jadi akidah urang teh sarua jeung Abu Jahal. Abu Jahal ge cenah yakin ka Allah. Ngan nyieun perantara. Ai itu mah kan perantara oge jelas. Ya. Kanu patung. Ai urang lamun ayeuna tawasul ka saha? Nyuhunkeunana ka Allah atawa ka jalmi? Ka Allah. Ngan kadang-kadang melalui perantara Nabi Muhammad. Bijahi Sayyidina Muhammad. Ya. Menang teu meunang cek Nabi na oge kitu.
Dina Al-Qur'an ge jelas seueur pisan kayaknya urang tawasul maka diperintahkeun. Urang tawasul tah cek anjeunna mah percaya. Jadi anjeunna ngabagi tilu akidah teh anu kaduana akidah rububiyah teh keur nyerang urang lantaran urang sok sering tawasul. Jadi cek bae mah haram eta menang tawasul teh. Ya. Padahal contoh dina hadis-hadis baik hadis Bukhari Muslim itu tentang tawasul maupun dina Al-Qur'an jelas boleh. Ya. Dipraktekkan ku zaman sahabat. Sayyidina Umar tawasul ka Nabi, tawasul ka Ibn Abbas, ya. Kemudian juga Nabi sorangan, Nabi mah tukang ziarah, Bu. Kan hadisnya jelas dina Sahih Muslim, dina Sahih Bukhari diterangkeun yang pernah dina hiji waktu Siti Aisyah kaleungitan Nabi. Ngaranna istri, Bu. Lamun pameget ayeuna keur bagian nya eta kan Siti Aisyah kan loba maruna. Tapi bagian di anjeunna. Keur bagian di anjeunna wengi-wengi ngaleungit tapi kira-kira cemburu mah. Bu. Wengi-wengi si bapak teh aya cemburu mah. Di tangan mah. Di tangan ka mana ya? Ya. Ya. Sami Siti Aisyah ge. Neangan ka mana pertama ka istri-istrina. Istri-istri Nabi datangan hiji-hiji. Ketok. Kamu caranya jam 1 Bu ketok coba. Ya. Ayah Nabi teu aya, ka mana teu aya salayan di istrina. Akhirna Siti Aisyah ka mana ya? Hayang nyaho ka kuburan Baqi. Teu nyaho Nabi keur di kuburan. Urang mah kuburan mengi-mengi aya tuh. Hah? Ziarah. Lompat sieun ya. Tapi Nabi sering ziarah wengi-wengi kadang-kadang ya atau setiap Jumat. Tapi ngajulkeun ka urang. Urang kita ziarah ku kubur. Anu cek urang mah sok nadran bannya. Nadran teh ka kolot urang, ka ulama-ulama itu enggak apa-apa ya. Tapi cek baheuna mah syirik ya. Ngaduakeun Allah ya. Nah, urang mah teu niatan ge. Lamun urang ka kuburan datang, "Pak, abdi teh nyuhunkeun hayang menang togel." Tah eta nu haram mah. Hah? Mana aya teh heula. Eta nu kali teh eta teu meunang memang bener syirik eta mah teu meunang. Lamun menta ka kuburan, da urang ziarah mah urang ngadoakeun. Begitu datang ke kuburan, assalamualaikum ya ahla diyar, antum la saf wa anaikum la ikut. Diajarkan ku Nabi tata cara ka kuburan. Ya. Aya Bu, ibu-ibu misalna aya, Pak atuh abdi teh Pak cenah tulungan. Menta ka kuburan aya teu? Tah, lamun menta kitu teu meunang syirik. Menta mah tetap ke Allah, tapi lamun urang keur ziarah ka Nabi atau orang-orang alim ya, eta meunang ya Allah bijahi nabiyuna ya. Kita dicontohkeun para sahabat oke. Ya. Nah eta. Jadi akidahnya begitu eta lu beda. Nah, jadi lamun urang kumaha nolak salafinya sae ya. Sebab urang beda pisan ya. Jauh. Jeung anjeunna mah lamun nanaon ngomong kudu aya dalil Quran yang hadis. Benar tuh Pak? Semboyana kan gitu. Kalau tidak ada dalil Al-Quran atau hadis bid'ah. Aina ma'anaihna? Tanyakeun ke urang. Ari akidah dibagi tilu aya Quran, aya hadis atawa kaul ulama we, ulama salaf. Teu aya. Aya manehna mah meunang. Tak aya lucuna. Sok ibu kalau mun kapangin salafi dia ngaku salaf. Tanya. Ari akidah dibagi tilu teh dasarna di mana? Ya. Nah gitu Ibu. Berarti ya, mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi bade naoskeun perkawis salat. Kan kadang salat teh asal kita sabaraha rakaat gitu kan besar teh dasar sareng doa kunut anu subuh. Kadang salat teh anu nyarios boleh dibaca, boleh enggak. Kalau enggak hafal itu sah atau enggak? Ya. Ya. Betul Bu? Ya. Nah, jadi sholat. Da urang memang tadi teh nya. Sholatna kadang-kadang teu nyang hareup, malaweuh nya kitu. Ya, tapi alhamdulillah Bu, urang salama ieu, urang sholat teu nya hareup di rezekian teh. Di rezekian teh. Alhamdulillah tara kurang rezeki mah nya. Allah mah bageun ka urang nya.
Tapi lamun orang salaki ibu sekarang keur pada bulan ibu ngomong HP ngambek mah. Baeut mah. Baeut kali lah. Tapi Allah mah teu kana. Nah, ieu urang keur introspeksi. Lamun orang enak keur salat Allahu Akbar. Itu geus 3 rakaat atau 2 rakaat, bingung. Sering ya punya? Nah, iya. Da keur salat ingetna kana sayur asem. Hah, ingat kana pernah atau ingat kana karedok kan gitu. Aduh tadi tinggian karedok cenah. Nah. Komode urang keur salat Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar ruku sujud. Kontrang. Aduh eta ucing. Makanya. Makanya lo masih sampai japan gitu pikiranna. Tah kumaha lamun urang keur salat? 2 atau 3. Urang nyanak anu yakin. Anu yakinna 2 atau 3. Ayeuna urang 2 geus 2 rakaat, geus 3 rakaat. Anu yakin sabaraha? 2. Ya. Jadi kajenting kumaha urang nyanak nembe 2 we. Ieu teh ilahiyat atau 3 eta teh kaopat ya. Jaga cawana nu mana? Nu 3. 3 mah ya yakin. Jadi canak anu yakin cek Nabi. Ya. Kumaha urang ke sujud sahwi tong, rek sujud sahwi meunang teu juga teu. Leuwih kumaha urang salat begitu leuwih? Nyana tadi teh asal 5. Kan baik geus eta. Ya. Ulah ngarasa rugi, aduh rugi euy 5 rakaat. Tah. Ya geus memang Allah takdirkan urang kita. Ya, ku Allah teh urang nugalikeun urang 5 rakaat. Atawa. Jadi lamun urang aya ragu antara ieu cokot anu ya yakin. Nah, enak kumaha salat subuh. Ya. Make doa kunut. Sae. Hah? Teu ngangge ge aya apanya kumaha? Ngan apalkeun urang teu naon, diabakeun ku urang umi sae. Sebab nya saapal diapalkeun ku urang. Lamun teu apal dibaca bu. Lamun urang teu apal dibaca teh kunaon? Urang kan mi Allah ngadoa ka Allah. Allahumma hadini fi man hadaiti. Allah berilah aku hidayah kepada orang-orang yang kau dapatkan hidayah. Eta doa ka urang. Ya. Teu apal-apal we dibaca. Urang dina Al-Qur'an ge lamun urang teu apal dibaca we. Ngajina urang teu apal. Ngan apal teh aduh ya Allah urang teh salat teh ti baheula teh kulhu we nya. Ina atoina kulhu. Sekali-kali atau hayang nu panjang baca Al-Qur'an, buka ku urang teh naon. Dilihat tambah. Nah. Jadi kitu aya peningkatan. Ulah aya budak hayang naik we sekolah teu naik ngambek urang. Aya urang teh baheula kelas kelas kulhu cenah. Hah? Jadi kita nyebutnya kayak orang sujud sahwi entong bare. Tahu lamun orang memang biasa ngalakukeun eta, orang sunnah sujud sahwi. Sujud sahwi sunnah. Begitu orang salat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya Allah can sujud sahwi we. Atau salamnya kayak gitu jadi. Ya. Mohon Begitu katanya terusnya. Insyaallah lebih baik orang. mangga urang tutup bae atas mohon insyaallah. Mudah-mudahan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa sultanik Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaq Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah Rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin sajabna al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin billahi wasabil haq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.